Warta salajengna nyata tacan pungkasna mangsa pandemi COVID-19 ngabelukarkeun prak-prakan ibadah Idul Adha dina taun ieu rada beda batan sawatara taun samemehna. Gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19 Jawa Barat nembrakeun bebedana teh timimiti prak-prakan salat Id mencit ingon-ingon tepi ka ketak ngabagikeun daging kurban. Dina mangsa pandemi COVID-19, pemerintah Provinsi Jawa Barat ngaliwatan gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19 Jawa Barat medalkeun rekomendasi protokol kesehatan pikeun prak-prakan ibadah Idul Adha. Eta protokol teh diantarana lansia jeung barudak dipiharep henteu aub minangka jamaah salat Id. Liantik itu lawang asup ka tempat salat Id ge kudu hiji dume aya pamariksaan protokol kesehatan, kawas ngagunakeun masker, prak-prakan ngagunakeun hand sanitizer, saban jamaah kudu mawa alat salat sewang-sewangan, jamaah salatna paanggang minimal 1 meter, turta dipahing nyumebarkeun kenceleng. Sajroning kitu patali jeung ingon-ingon kurban, Kepala Dinas Peternakan Jawa Barat Jafar Ismail ngeceskeun padagang kudu boga rekomendasi ti kabupaten jeung kota sarta salawasna tuhu kana protokol kesehatan. Nalika mencit ge panitia kudu ngagunakeun fasilitas video call keur masyarakat anu rek kurban. Alat mencit nage dipahing dipake babarengan sarta prak-prakanana dipahing dipaju leuwih ti 4 jam. Kemudian pada saat penyembelihan itu yang diusahakan panitia itu seminimal. Kemudian yang nanti yang motong itu juga tidak boleh saling pergantian alat gitu. Jadi jangan sampai pindah tangan yang kalau sudah dipegang itu benar. Kemudian juga tetap menggunakan masker. Cuci tangan, kemudian ada disediakan juga tempat cuci tangan dan hand sanitizer. Kemudian yang akan berkurban diharapkan tidak datang, jadi panitia harus menyediakan video call. Kalau bisa video call, jadi tidak usah hadir di tempat penyembelihan. Disagedengeun nataharkeun sababaraha protokol kesehatan, Dinas Peternakan Jawa Barat OG nyayagakeun 27 ribuan vaksin antraks, utamana di lalawak endemis, nyaeta Kabupaten Turkota Bekasi, Depok, Kabupaten jeung Kota Bogor, Karawang, Purwakarta, sarta Subang. Rerancangna pemeriksaan ingon-ingon kurban bakal dipitembean tanggal 14 Juli kalawan ngeprikeun 735 petugas. Budi Hartati, Bandung TV.